Rendah yuk. Ayo. Barang di dia yuk main rendah. Ayo. Ku abinya ngagarisna. Kami teka tinggal ngagarisna. Terus kumaha atuh? Aku punya ide, tunggu ya. Wah, weh, wo. Karyana urang Sunda. Wah, weh, wo. Urang seri gumbira. Hayu urang sauyunan babarengan. Jadi baraya wah weh wo family. Bip, oh Bip, punten daramang, atau punten sadayana. Ada mayunan Idul Adha, kaleresan, Pak RT, itu nuju melarian. Sakudak sakedit, kita aya masker. Iya, tayun warna coklat. Aya masker anu si Sahrini teh. Kehula eta tinggal. Aduh, eta geningan si Sahrini teh. Gini. Tapi nu hoyong teh nu kitu. Sahrini ya, Teh. Sahrini, nu kumaha Sahrini teh cik mana ningal? Nah, Oh iya mah beda tuh, beda. Cik mana cik ningal next time. Nu artis teh ya geningan Sahrini teh cenah Pak RT. Oh tiasa, engke ku Bu RT didamelkeun nya. Tapi eta mah hargana rada mahal. naon? Bener. Masker Sahrini. Yakin. Anu ieu sabaraha Pak RT? Anu mirah 5.000-an. Aloh, 5.000. Di atasan ayeuna. Tapi artisna can gaduh dah. Bias lah Ayu we. Mari RT mah nuju baik hati sok we di sana istilahnya. Tapi udah sempit mangke, tapi eta rada awisnya. Terus gitu. Ya, Mbak Ira, terus. Woi, sahronghot. Ini euy, geus gaya rek mana yeuh? Rek salat. Salat naon? Salat. Geus bener bae. Rek mana salat make kacamata. Sahronghot. Kurang kalitan panunik nemot kadek dina waktos motongna bedogna ulah-ulah adilesokeun tina bedog satu acang katinggal kasep satu acang Untung ditak. Bang, kumaha kanggo personelna? Sekap moal ieu teh kanggo. Kirang atuh. Wayahna we, Pak RT ngalian da kirang masanya, kirang tanah dia tuh. Dek, Maaf Pak RT. itu bakal kirang personil teh urang milarian atuh. Saya sekamat ini yo. Saha tuh Pak RT. Paling si empit Pak RT. Bisa sempit. Saya si empit lah. Keun wae lah Daripada teu aya teuing. Jangan umah kadut-kadut wae. Eta pokona mah Pak RT. siap. Sok, urang kasih sempit lah. Oh nya, ayo atuh Maaf, Pak RT. Mang Agus. Oh, Urang seuik pilari hilang sempit. Nya, urang paksa we.
nganggur. Jadi kia di dia nah meja kurang ngobrol. Nyantai wae itu nya. Tadi dia na bangku ya. Ngobrol na ngara Mahnya Kayak naon ieu teh? cik sok deh. Jadi kieu Pit. Kita teh kan ada pagawean yo. Kurban. Jadi kurang teh cek kurban. Kurban ke Cimpit. Lain. Kurang kurban teh siap. Jadi urang teh perlu personil ya, ada kekurangan tenaga. Maneh daek teu. Jadi naon? Biasa maneh mah jang bagian cuci-cuci gitu, bagian kumah gitulah Rumah ngumahan. naon? Biasa bagian cuci Kudu bersih. nah, Kurbana teh. nyuci kadut. Daek teu. Naon? Kadut do mah. Oh, teuing bau. Pan make masker atuh. Di masker ari dicuci mah kayaknya bakal bersih moal bau kali. Kari kecepek gitu di wahangan ieu. Ah, manya nu bener. Bener kayak mere gaji mana digaji ku Pak RT engke. Ya nu bener awas nu bohong. Bener no. Eh. Taros kan ka Pak RT. Leres, kayak insyaallah digaji ku Pak RT mah. Asli. Daripada didinya dikurbankeun mending rumah kadut mending mana dikurbankeun so. Mending digaji. Hah? Mung duanana. Bener nama deui teh. Iya, aya nama we keur ngabdi ka masyarakat kumargi ke orang kesini. Pokoknya mah kudu Nah. ngirim duitnya. So, Kudunya lamun teu nurut ku Pak RT dicoret tina kakak sok. Oh. Atuh. Baik. Orang cepat kena masker. Oh, cik. Alhamdulillah Pak RT naik. Sip. Nah, iya gaji Pak RT. Tangke urang gaji teh himpitnya. Iya, siap. Kita kasih gaji. Lah. Kita kasih gaji, ini gaji nih. Nah. Mang Dani siap? Siap. Saya tenaga tambahan ya. Nah, siap. Adusna bersihan sih bersih. Jangankeun. Tangke gaji kapan deui? Kudu aya mah gawean heula. Oh, kudu lah. Gejrot, geus lalauhan tuh. Ih, duit ini. Nah, kerek ke dihakah. Pegang Pit, pegang yang kencang ya. Biar aku yang gesek-gesek. Ya, Mang Dani hati-hati Mang Dani. Makan euy. Wah, keresek semua, pantesan pegang domanya keresek. Makannya keresek. Kita ngalamun ah. Dia orang bersihin ah. Ya. Nah, dia no ini sudah. Weh atuh. Oh, hayo atuh kada hayo wae. Lu balik bere gawe teh, nah dibere gajina oge ka Pak RT. Wat bau. Bau teh berkah. Bau. Saya pun jadi saksi. Namanya istri anak dia tapi mah alih ketempuhan Pak RT. Setengah karung jadi saksi. Assalamualaikum. Salam. Bet. Ya. Halo. Nah, Kenaonnya? kan baju deh. Aya titipan ti Pak RT. Naon? Gaji teh ya. Alhamdulillah gajian. Tempo. Bau, ieu mah sedek. Naon? Ieu mah gajian. Naon atuh eta? Gaji dong, Bang. Ieu atuh nu aslina ieu. Mana? Mananya? Oh iya. Bohong. Oh, siapin.
Alah, oh iya. Ah, oh iya. Pak tuh. Pasti gede eta mah bayarana. Hah? 2.000 sadek. Kemarin. Cuci-cuci gitu bagian rumah gitulah Wah rumahan. naon. Rumah kadut daik teh Mung euy bau. daripada naon atuh